Boro kocak season TV, bebedoran urang Sunda. Boro kocak season TV, barudaknya urang Sunda. Pakawean sapopoe, eueuh deui iwal usi. Boro kocot stasiun TV, baru dakna tukang usir. Boro kocot, boro kocot, hayu urang begonjakan. Buang kapusina, pijen karung sina, tonton terus di channel Boro Kocot Stasiun. Mangga, aya naon cek nya sarado waskieu cek? Iya, mangga dong. Mana budak didinya eta si Apin kemana? Teu aya si Apin mah keur Arameng jeung babaturanna. Budak didinya baung pisan meni ka kidal eta si Apin baungna. Baung kunaon ari teu cek? Iya udah ngekeun Mang Adoy. Cangcut abi dialungkeun kana baung batur, nepikeun ka baseuh. Sigit abi teh boga cangcut teh ngan dijinjinna Mang Adoy. Batu teh make cangcut ayeuna meureunna. Nah, henteu. Batu sarasa bau tanya kina awet gitu asa mau asin. Mang, sarwana teu anakna teu batana pika sarbelon. Ya sok teh angan tuh budak dirinya teh siapin. Pika sebelon pisan geus ah, mamar balik. Kitunya nu ambak teh aneh. Eh ka mana wa Aji? Siang saya tentu make calana. Wa Aji ieu ka mana? Oh Wa Aji. Eta rek ka warung Sapin, teu meuli rokok wajib mah. Tuh di warung Ce Edo, ke diskon 50%. Saha sia teh ngurang kersen? Astagfirullahaladzim. Di diskon 50% di ditu. Oh, di diskon? Aduh. Heuh atuh Pin, aya kitu mah nuhun nya. Wajib rek ka ditu ah ayeuna. Aya untung mah oge okay. Panggil jeung Surandil Haseum. Wajib mah ngomong ka sanes wae. Bae. Wajir tadi itu ah, mumpung keren diskon. Hehehe aja, karokonya orang bijak pun sih sama didinya. Eh, entong Pin, kayak aja tadi beri jajan yang siksa, kusik emak. Gak satu orang ucingan weh, tapi aja no ucingnya. Hayu Pin, baiklah ucing oge, asa ulah lebih jatuh kasih emak. Lah. Oh. Oh aja ucing. 2, 3, 4, 5. Alah si Apin kemana nya? Alah si ah rokok kemana? Si Apin ya mah. Awas si Apin, pun panggil dibebak. Awas si Apin, dari warung lagi tuwet tuh, oi. Warung Cek Dong mah oke. Tapi kayak dari rasaan warung Cek Dong mah geus tutup, oi 2 tahun ke tukang oke, oi. Ah, ai. Ditipu ke sisa aku cang ya mah oi. Hah, awas ku aing beunang. Oi, rewas ya. Aduh, nya ka mana budak? Boga budak hiji ge eta si Apin bangor-bangor teuing. Geus loba nu ka ari mah, geus tukang baso. Tukang gali kubur marenta. Ganti rugi. Ayeuna pajarkeun teh ceu ika deh cangcutna dipiceun cenah ka balong. Aing susulan mah budak teh bangor-bangor teuing. Halo. Masa capek iya, woi balik futsal teh iya mah. Kenapa ayo nama asa capek-capek teh ini asa lung saya awak teh. Istirahat lah asa gedeng ah, digolekin lah lah. Ngerakit di tanaga, ah. Ayo semua Agus, jahilan ah. Manis, jahilan ah. Iban.
Bagus. Nyampin. Aduh, mana emang agak ganggu pisannya. Urang teker istirahat. Eh, capek tas pucal. Eh, naon. Hayang rokok emu. Hayang, atupin dah buki. Tapi, eh, syaratna. Naon syaratna. Bapak lupa telah jeng abi. Sok. Aing mah mau sieun ku maneh, maleleh ku anak peucang wani aing oge. Hiji. Sok. Dua. Ilu. Aduh. Kasian deh lo. Aduh. Gelo sia siapin nipu ka aing. Ieu tali sepatu neuk ka ditalikeun kieu. Awas siapin. Mun beunang ku aing ditewak sia. Dudak nepikeun ka laklakan naga oge ku aing mah. Tuman sia budak teh leutik-leutik. Wah, hina kokolot, anjing! Aduh! Alah! Nah, ada. Asa bahaya, eh. Wahaji! Wahaji! Kunaon, Wahaji! Bapak, eh tadi sisian cece euy. Eh, Pak Haji. Pak, Pak Haji. Eh, Pak Haji mah. Eh, dasar Pak Haji mah budeg ah. Aing si Apin ka mana nya mun kapangih eta budak dibebek. Tapi boga roti. Rokok tilas, seuneuti ah. Iya, eh. Karena mau bijak nadi ala ibadah. Alah. Mau toy, kenal? Kermain gaple. Nggak kena lah buah tuh, di mana teh? Eh, kasih apin rek naon, eta. Eh, kasih apin rek naon, apin. Eta rek naon, apin. Eh. Rasakeun sia bom atom. Hei, sia. Awas siapin ku aing diudag sia. Awas sia lari. Ya, kabaneran. Aya tukang baso, aing hayang meuli hapar. Mana tukang dagang we? Mas. Samangkok teh. Maaf, Pak. Mie-nya habis. Hah? Oh, mie-nya habis, Pak. Siga nama Imam Mina pindah kasih ke Ika aing. Balai ya. Ayah, ayah wa Haji, mau bisa ke mana-mana tuh. Ah, boleh ide. Siapin. Tak lupa ke mana siapa nak head. Sabar lah Waji, tapi ini beri rokok. Umen siya bago, Sapin. Hok, senet lah Waji. Jika ku Haji orang senet. Umen siya bago, Sapin. Ku Haji may rokok. Sapin, siya rokoknya bau kio. Putih kotok siya. Kan dia oleh santik kotok. Aduh siya. Sapin. Naon si Agus itu rengihan si Ganu nyari awak eh. Ah, samperkeun. Gus, kunaon si Ganu nyari awak? Oh, geus puguh tai urang teh nyeri ieu teh. Abu bieu dibobodok ku si Apin. Sarua urang geus di jalan ku si Apin euy. Di jalan naon maneh?
tertangkalan di balai dogan tapi kan gede but pasti kadang kaburuk tamu aduh tarua orang kami yang asal wajib di kamar wajib tak eh dan budak anak pecang naik mah si sapin sapin terus kebenaran tuh udah butiruan ayo udah ayo teman kurang karedok lencak wes tungguan atuh itu wajib tinggal mana itu tuh ah kembali lah orang tinggal ke tuman kerbongnya tanya cempo ya wajib mah abang asal di kolot tuman hei sakus satoy aduh aing dekat jadi cangkeng dakuan siate ayo ayo naon bin pak abi diudah ku mau otaknya magus pedah naon atuh keun we ieu mah urusan bapak jeung abi mah init teh ya atuh heh sia gentong butut tah anak maling sia jail ka urang lah siapin sabar tah sabar sabar ayo naon sabar sabar hajar bapak naon langsung ayo tuman mah wah hai sia di mana aduh ya jam mah cepurang teh tonggal mah aduh tuh tuh hayang maneh teh ja itu si Apin, aja itu si Apin. Mana? Itu tuh. Ayo, ayo, ayo. Ayo, orang tewak, ayo. Ayo, ma. Oh, ma, tewak, ma. Ma, tewak. Aduh, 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 ma. Aduh, ma. Aduh, ma. Itu pakai celana jarok, ma. Aduh, mereka dong kuki tuh, ma. Aduh. Aduh, eh, aja. Kio-kio oge tempat lahir beta ieu teh tempat lahir mana ya aja langsung gitu sia ka imam teh nah mana hayang dihapuskeun deui kang ya mun maaf tahu maaf informasi mah yang ketengah halal so bangun apanya hilang? Oh syuting ya deh tuh. Nak Apin, Apin sini Apin. Tuh iya Apin, budak jaya tuh. Tuh. Mana tuh bang? Eh nama teh nama, udah rengong teh. Oh nu hajat lah. Terus. Baru kata kita sentipi. Si Apin udah dari lokasi. Ya. Tuh. Mau katanyakan syutingna. Iya, iya mengadoi atuh ieu mah. Tah, iya mengadoi tah. Tah, ieu peran utama. Tah, peran utama tah Apin. Peran utama. Ngajaran wah hari. Kamera. Sudah kayak 42. Jangan lupa like and subscribe, okay? Oke lah. Hei, dulur-dulur nu di lembur, baraya nu di kota, ulah hilapnya, tonton terus di channel Borokocot Stasiun TV. Halo, lembur, baraya di kota, tonton hilang, saksikan Borokocot Stasiun TV. Tonton terus di channel Borokocot Stasiun.